Faslun ari ieu eta hiji pasal. Alamatul bulugi ari pirang-pirang cirina baleg eta salasun aya 3. Tamamu khamsa asyarata sanatan kahiji sampurna umur 15 taun fi zakari di pameget wal unsa sareng di istri wal ihtilamu sareng kadua ngimpi jima fi zakari di pameget wal unsa sareng di istri litis'i sinina karena arah-arah umur 9 taun wal haidu sareng katilu haid fil unsa di istri litis'i sinina karena arah-arah umur 9 taun.